بسم الله الرحمن الرحيم بسم الذي كويتان ندما Abdi yang membutuhkan karena rahmatna pangeran iya syiran sim abdi anu timbul dina ati anu kerngaragak diri ditinggal pupusku umi pamugi sadaya ngerti kana si iran sim abdi anu dinasanubari kia ditinggal ku umi barang dinahi hiji waktos kalerasan dinten sabtu aya kabar ti aesu tentang kondisi pun ibu sim abdi asa tenyangka tapi dah iya ternyata pun umi pupus ayena sim abdi menina langsa sim abdi hantar kawasanahan iya teh sedih na tapi dah kedah narima kodoko darti gustina jenajah di tengah bumi sanaya pada ningali maksuta jia ka umi manise silih berganti umi tos di pulasara tinggal di tutup muka nasim abdi hente kawasa ningali ken pamentena sing kocek sing jareri maratan langit suarga santria jareri santri jamaah jareri sadaya pada ngiringkan ka masjid rek disolatkan langsung teras dipendamkan di makom disadiakan teka pikir ti dituna disangka didinyana pun umi pupus ayena sedihna kabina bina pamente umi kabayang di pangkuan di lamunan siang na janten kenangan wengina janten impenan
soca ngalir kenci soca sim abdi kawas nu buta ditinggal nu mika cinta nalangsa luar biasa dahar abdi temi rasa sare abdi ente tibra raga abdi asarara ngemutan numi ka cinta abdi ikhlas jeng narima kana sadaya dayana karena abdi teh manusia saukur bisa ngadoa hatur nuhun santri-santri jeng alung di asogiri parantos ngaoskeun umi mugi ka puluh hari sim abdi menikah tampi temisa mulangkan diri kasae an santri-santri kasae anak alumni dugi ka dia syairan muga gusti ngagantian kasedihan nalangsaan digentos ku kabingahan turpamu gusti nampi amal ibadah na umi tur sareng pamugi gusti ngahapura dosa na umi amin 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 ya rabbal alamin amin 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 mujibah sailin.